nu paralun kasuhun nu paralun tepang deui sareng sim kuring Kang Asep leuweung nu linggihna dirancekek ayeuna teh datangan tamu ieu di Sumedang namina teh Kang Wahyu deui wae bidang tamuna teh aya deui Kang Wahyu deui we tuluy we geus tadi Kang Wahyu lain kemana nya aku kayak amplop nama ke siapa tahu ayeuna aing ge can digaji siapa yang udah di lokal lagi alhamdulillah di mah kita pucuk cukup di ayam bawang kumaha damang sadayana baraya di lemur baraya di kota dulu di lemur sadayana oke tanya-tanya mah saya sabar kalem lah diirak keneh waktu nanti panas rusuh aing teh mandi kita euy aya sate biasana kita mandi blog udah rekam terus kumaha ya Kang Wahyu sibuk naon saya masih buka Kang Wahyu teh ya gawe pabrik ongko tembang ongko Coba tinu tembang, kesenian ongko coba tembang setik. tinu sepak bola ongko diajar di udah nising ongko tahu mah rahasia umum tahu disebutkeun nah Tembang cik tembang mah. tembang lah tuh tembang kita ulah Sudah. ulah lah ulah nyeri dengan aina tembang naon mana we tembang naon tembang melati tembang kembang rek nyaho saya lagu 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 berapa lagu naon we mana we kudunyus sok oyong ngebatkeun barengan ada lanjut tah gue tahu kapalangnya sudah enggak ada sok buru kapalangnya Sok ah. Kang Wahyu. kalah jempe lah contohnya gitu tahun ini kepalangnya apal teh Sudah. Darso. lagu naon atuh apal lagu nganyuk baru tak gak tuh eta mawar Cik atuh. aya ucing di rantang cik sabatan eta goblok di bungkus ku aing suguhan naon ge aduh demi Allah tadi ge mau ngomong deui meraya jadi can dibayar goblok ku iklanna geus dibayar ku iklanna mah dikirim ku aing 2 batang wae mah itu lu batang Allah we eta sih kenapa aing anjing kumaha bulan ngora teh kos sudah moe tim kreatif angkat siu mah Bako. rusak nah iya tah aya bako nah iya bapak di Tanjung Sari nya itu terus diuyahan di pecinan jantan namanya nanti bako nya sanes oh nah di tengah sanes lucu enggak di ini lah Bandung Lembang nya naon mana bang Sumedang Garut pakai paduli teuing Waduh, pakai kayak nyamat almarhum Darso makanya coba tak pacar ganteng kan goblok bisa gitu kan toks sama tadi kacamata itu biro gapan gitu namanya karena mau jadi ya iya tentang tembangnya ada saya mah henteu imah mau diajar nya mau diajar Bandung Lembang buser kaendahan bener pisan hipunya sih menang kulup laukna teh udah aing teh hui coba Bandung Lembang buser kaendahan diriungku bunyi saya
Oh, aing pencak silat. Si coba pemaneh gelo. Tingali atuh. Anak teu dulu. Aing mah. Aing kamu mau ngadengin lagu gitu tuh sok kayak pencak silat. Siapa mah? Di mana? Dia mah lagu pencak silat. Oh lain. Lagu Ariel Noah. Ada matur nuhun. Deui gentong gitu. Dulikeun. Nanti datang meneng lembang kasupan. Ulang. Ibu Lembang. Dawe. Anjing. Kawan mulu. Swem. Karedang anjing, karedang. Cucu cahyati asup ka dieu. Sunan wayang. Anjing. Goblok. Jadi selamat itu dia. Iya sih. Apa aja. Astagfirullahaladzim. Tulingan. Salahnya mah tempura. Nyanyi lagi. Aduh, mau Lembang. Wajar wae euy. Bolu Lembang. Lain bolu Lembang. Ieu maca aya bolu di dieu. Geus lagu Haji Darso. Anu ieu teh dengan anu dinyanyikan ku GNR, Don't Cry. Don't cry, cerik. Tahun dicencerikan. Bahasa ini kan? Serius. So, ayo serius. Lagu lah. Yang abdi nanya, wayang kieu mah ieu. Motong dikoprokan teh baralek tadi oge sih ieu dikoprokan teh. Ieu ambing. So, Ari ayun ambing di ayun Bener euy. di ayun ku samping. rock. Harus 25. Mungkin 10 orang. Tuhan, Tuluy kan nyanyi heula sih teh udah wae belet. nanya kira hayo nyanyi mah tuh. Heuh bener. Tanya kopi. Kopi mana kopi. Tim sus namanya. Kan aya we nah lila daun minum mah. Anjing. Bentarnya, da aya keneh sek. Bener. Calutak tadi. Bintang tamu calutak hiji-hijina si ieu. Eueuh deui bintang tamu nang si ieu. Tilu poe ku si ieu kabeh bintang tamu anjing. Pernah ditolak tuh. Ternyata percintaan. Tah ayeuna Percintaan. nyaritakeun tentang percintaan. Cinta. Timimiti borojol ke alam dunia tapi kan kaya Cerek. sagede waduk. Naon Siapa anjing aja jelas ka mana wae tuh goblok pek wae. teu nyaman urang mah aya masalah eta mah. Sak burung mimiti deui ya tong ternyata kereta guys. Kita Pernah bawa ke Hup, sana, pernah lebih ke dinya sana. pernah bawa ka saha maneh. Anjing. Mana aja pesan barang. Aduh acara ieu teh aing anjing. Aing Udang sare atuh yang kumpura. Di pabrik bawa ke sana, pernah bawa ke sana. main di pabrik pernah bawa ka saha? Urang teh di pabrik teh pernah bogo teh ka Pak Imam. Bener anjing teh normal gitu mah. Tapi lamun ngadenge suantena mah ngana merasa cocok jadi sidan gula renggong yuk sih. Karena ning jual seni gula renggong. Lain sini dulu kok gimana? Naon? Angklung. Oh. Ini jalan ya tadi. Angklung ya laguna. Angklung merah. Oh, biar eta mah. selalu. Anggur atuh. Mana karep sering kolot wae. Sia calutak aing. Ceritakeun lah. Duh, bulu kabau ieu geus penting ya. Banyak naon? Kabogo. Ieu menurut Kang Wahyu ieu. Hah? Kamu jauh. Menurut Kang Wahyu ayeuna kumaha ieu PPKM teh ieu diperpanjang deui. Tah, kumaha? Malah malik nanya anjing aing oge goblok mah. Apaan curhat dengan solusi? Orang ya seru mah curhat tentang Heeh, aing nanya ka sia. Kan
teh lieur. Kuda geus diparaban kan kuda. Kuda. Kuda mana kuda? Sia tuh. Udah geus paraban. Tadi kalau nggak salah Nabi reservasi Padang 10.000 pasti ada kuda oge sekantenan. Heeh. Tuligan. PPKM gitu teh. PPKM. Kok urang aja teh? Urang nanya ka maneh kumaha ayeuna PPKM. Mesti ganti ya. Eta mah seueur ngeluh swasta. nya sadayana lah ayeuna mah ngeluh cek nya. Asa ge ngeluh pangitan ayeuna. Ngomong. Iya tuh. Bias ngeluh tak kita. Kalau kan jadi Moral sekalian. Seueur ngeluh nya. lu Seueur ayeuna ge dina status nu ngeluh. Sudah berjuang tapi tidak di apa namanya? Tidak dihargai. Iya, tah. Iya. Yang curi kan tuh aya ngomong itu teh. Jadi ada PPKM teh naon artinya? Persatuan Persilatan Kudarengong Mania. Anjing goblok. Udah rengong. Si Yumat tukang kuda, dah pakai jadi dijemput segala jadi bintang tamu. Jadi dia naon PKM gitu. Pernah peduli kemudian meninggalkan anjing. Aduh, anjir curhat. Tong ngasih teh lah tuh galau teh. Era boget preman curi. apa ya kan apa? Tatoan curi era. Aduh. Era ieu ku tato aya kirimil. Ya otak Berdi. Lain tato Aisyah ieu mah hapur goblok. Tato temu ke tato. Aya teh tato di mana meulina? Serius ah. Serius enak serius. Kebutuhan podcast ya. PPKM geus digambar atuh ngomongin PPKM. Kan diperpanjang deui cenah. Ah, anggar di dinya kena 5 meter henteu. Sugan enak urang ngadenge PPKM dia jadi 7 meter ada. Heeh, 4 meter. cerdas ari jelema cerdas. Nggak waktuna ditambahan da karena ka harti aing. Oke, tapi jadi kumaha ya. Aya dampakna Kang Wahyu kan Kang Wahyu teh selaku naonnya sebenarnya teh Kudarengong. penggiat seni gitu, seni aku kini udah renggong kan Kang Wahyu teh sok nabul gitu. Kan enak PPKM ya kumaha. Ayo job enak job. Nah, justru saperti PPKM teh job teh seueur bedog. Aya aturannya ayeuna wengi rek malam manggung. Sore na teh dibedokeun teh aya izin. Da pamajikan ngajak pasea cenah hajat. Aya begitu. Pagi nyandung salakina. Geus tong jadi sahaja teh waduh kada cenah goblok. Nah, situ. Monyet. Sieu, bener anjing. Pengalaman hidupna bener sieu. Da ieu mah nya tong asa kasih. Terus saya kumaha? Jadi casan. Jadi Kang Wahyu teh Casan casan. Itu teh jadi gede terus. Kang Wahyu teh kumaha ayeuna Casan tapi gede. tinu seni Tanah. eta Duluna. seueur dilarang Duluna, radio, eta pemain sering jago. teh jadi ngejauh Fantasi. keluhan merenya ti seni reak nu lain oge Oh, di sadayana. Teu Kudarengong teu reak sadayana organ wayang. Kaimbas sadayana sareng sanes-sanesna. Tah, janten ayeuna dina jadwal tinu sabulan aya 14 misalnya nya paling seueur. Janten mah nu ada teh da aya izin sareng kan ayeuna mah mulai perturungan teh ya. nya eta Nu hajat oge jadi moal tanggapan cenah mending keneh biasa-biasa we da izinna mahal cenah ayeuna mah. Miripnya. Gitu. Mirip. Aing ngirit. Teh ngirit teh. ari eta penghasilan sakali nabeuh sabaraha tah meunangna teu kami jadi seorangna gitu tah meunang sabaraha Benten-benten. Kami tukang kendang mah kami dina organ ya. nya Kami tukang kendang sekitaran 400-500. Organ oge sami 400-500. Organ kan organ Ya, ya, gitu. ya. Lain kecapi kan deh. cuma yang mesin ketik gituan teh Ayo. Nah, kan itu sih. oh laptop enak mah kami ge Pas kami dina Kudarengong ya. Tukang bedug Kudarengong ya. Saya bedug masjid kan deh. Sekitar yang sering yang suri ya. Jadi tukang bedug enak 150 rata-rata. Tukang kemprangna 125 eta teh sakali nabeuh kali nabe. Ayeuna Siang ngumpulnya beda serang wengi. tinu lamun
Sabulan sabaraha kali nabuh tah ayeuna. Abi alhamdulillah ini tina sebulan teu aya Teu aya? teu aya Saya bisa berarti tah. Tah gini ngompok lumayan. Sabaraha teh eta? anjir ngejebi ki warna ini ki beda jeung 100.000 rada sih DP kayak tukang kayak ayam DP na sakieu kumaha mayarna kayak ayam awal bulan di pabrik dibere. sama gaji wa ini asli teh bikin dia asli ditumbalkeun aing mah ya sok mandi Nanya naon deui nya ikan lah. teu sok kayak langsung Tanya ka Bogo si Kuple. penting iklan sponsor Kuple ka Bogo. Kabogo ayeuna kabogo. Jadi ka wanita can kawin ayeuna teh nya. udah acan anjing sih dah Tapi terus gaduh aya ieu mah. alhamdulillah gaduh anu hiji mah di bumi nu hiji aya di lupa di mana Ai si kumpul kebo si Kuple. tah aya fitnah oge di abi teh kumpul ke bayi si kuplek teh deui si kuplek teh jaluk emangnya orangnya si kuplek jeruk kan jeruk karunya atuh si kuplek Aing merek ini tah power anjing. kumaha jadi emang kieu nya kumaha sih geus beres Aing sih aing. Ieu pandangan orang Cilacap kumaha? Talisa. pandangan orang Cilacap kumaha cenah sih iya nu nanya tadi itu nah atuh udah Ulah mau batur, bisi batur tersepun kecuali geus main gigi. tersebut. Bisi tersepun ka maneh resepna ka aing. geus kolongit dengan lipak diri gitulah emang PPKM teh geuningan loba nu bedog bedog katakan Jadi wayana kesibukanana teh tetap gawe pabrik nya. turun deui ka main bola da main bola mah aya Tah ayeuna teh main bola kumaha izin aya eta alhamdulillah aya turnamen cenah kang wanita nya main. alhamdulillah menuju turnamen anu teh Mana? teu eta acan menang 3 kali bro we jeung bro kumaha we suka rene ini tuh Ya kan bae lah penting menang poin. poin Jadi ewang. teu poin aya duitan mah keur waduk capek-capek jadi berapa teu naon mas Main buat di naon tadi. Jadi judul teh host stres. stres ya bos na stres Asli aing mah stres. Jadi pemain geus naon. aya mah ngabaru bang beratkeun loba pikiran Ayo Pepatah aya nu nonton terus nu nonton tinu ieu tinu live streaming seueur kieu yo. Aya 5.000. wes aya nu nanya anu bade naros. Kotaan. Kakang Wahyu naros naon teh. Ari Kang Wahyu asok tuang tara wah bohong eta mah nanya lagi di mana gitu eta nu mana eta udah dia bisa maca atuh gantilah anjing bintang tamu dah. Siapa mah? pasti deui ka mana Oke mah bro. tuh mana we teh kanu eta nah Misalnya lah ikan lah aya mah. Mau balik istirahat lah. Di kala oke tepang deui sareng simkuring sareng bintang tamu nu sanesna nu ieu mah bae dialungkeun ku aing geus asli. tapi bayar koan we saya mah Udah bawa tuh itu diharap tuh bawa tuh di sawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui oke sareng simkuring nu acara ngobrol ka mana wae ka mana karep. Terus sareng bintang tamu sanesna. Oke. alah